sakirana loba barang di imah nu mubadir, innal mubadirina kana ikhwan syayatin. Awas nu mubadir mah eta teh balan setan. Matak tong aneh setan bakal ngagelak di imah. Naon sababna? Sabab di imah urang loba nu mubadir sakitu we. Sakirana ibu bapak loba baju teh dipake, bikeunna ka jelema nuju tahfidz, nuju masantren. Sok naon sababna? Lebar daripada ngajeng-jreng urang dina lomari tapi teu dipake. Sabab naon? Ku Allah tos dikitukeun ku tinggal lamun di jero imah loba nu mubadir, setan ngagelak di imah eta. Matak tong aneh, Bu, teu barokah di jerona. Naon loba nu mubadir di imah. Tim guring mana media pun tadi sanes nerangkeun batur, nerangkeun sorangan ya. Nembe ningali baju teu dipake, ngajeng bungkusan cek teh. Pasikeun ka pasantren ka ditu. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da amma ba'd. Shaimin shaimat yang dirahmati Allah. Alhamdulillah 16 hari menjelang Idul Fitri kita masih diberikan kekuatan oleh Allah. Saya masih ingat di pesantren tahun hitung geus sabaraha puasa, hitung mah sabaraha poe direk lebaran. Kalau dihitung mau lebaran biasanya beda pikirannya. Tapi kalau dihitung puasa kerek 2 poe dilatih gue teteh. Aduh dilatih. Tapi kita hitungnya ke belakang ya. Dan bagi kita sebetulnya tidak ada masalah karena hidup kita sudah terbiasa dengan apa dengan kajian-kajian, kemudian dengan ibadah-ibadah, itu udah biasa kita. Ya, sudah biasa. Dan mudah-mudahan hari ini Bapak Ibu adalah hari yang terbaik di antara hari-hari yang sudah kita lalui. Sedikit saja di sini saya akan menerangkan, jadi tidak perlu sampai buka lah ya. Mangawe bunda ke buka nama, saudara teh dibakalkeun. Ya, nah, usah dusuge kan, mah buka di jalan bukan. Ada hadis nih dari Rasulullah. Hadisnya begini, inna fil jannati gurupan. Sesungguhnya di surga itu ada sebuah kamar. Gurupan ini kamar yang kata Rasulullah turo duhuruha min butuniha. Kalau orang yang ada di dalam kamar itu dia dapat melihat keluar. Waturo butunuha min duhuriha, dan orang yang di luar itu dapat melihat ke dalam. Jadi kusimkuring digambarkan kamar ieu teh hebat sakitu we. Naon sababna? Karena kamar ini ternyata dilapisi oleh permadani dan sisi-sisinya kaca-kacanya dari kristal. Dan itu ternyata oleh Rasul, si kamar itu diperuntukkan bagi orang-orang yang ada di bulan Ramadan. Ulah digambarkan kawas kamar di urang. Kade bisi ngagambarkeun kawas kamar di urang. Pan di urang mah kamar teh rantu sagala. Nya aya sagala pan non rarantuy nya nyararangsang. Ulah di surga mah nya aya tanah dalam yang moal aya. Ya, sampai nanti Rasulullah SAW beliau menyampaikan dalam riwayat yang lain bahwa ternyata satu kamar di surga itu ternyata hanya dihuni oleh dia dan bidadari sebagai pendampingnya kalau dia itu laki-laki, dan kalau dia perempuan maka dia hanya didampingi oleh seorang yang sudah dijaga oleh Allah. Jadi ketemu di surga teh lamun istri dijaga ku 2 pameget, lamun pameget dijagi ku 4 istri. Engke teh di surga. Angke meda moal pasea di ditu mah, di dia Bu cili sentak teh di ditu mah moal. Kenapa? Karena di sini sudah disiapkan dan dia sedang menikmati itu dan tidak ada yang mengganggu. Satu kamar dihuni oleh mereka. Ibu bade sareng caroge mah enggak. Da lalaki terus disiapkeun di ditu. Bapak bade sareng bojo mah enggak. Da bidadari terus disiapkeun di ditu. Matak dina riwayat Imam At-Tabrani mah silahkan liman tasya'a wa laisatil ghirrah. Bagi dia boleh memilih siapa perempuan yang dia inginkan dan laki-laki yang dia inginkan, karena di sana sudah tidak ada lagi pencemburuan. Malah aya cemburu di ditu. Ibu bade cenah Pak, wayahna we cenah engke. Mamah di surga cenah moal bapak. Mah teu naon.
Nang ge salaki bakal males cek salaki teh sarua we bapak ge moal wayahna we cenah. Karena apa? Karena senemanya di dunia we dirudak manya di surga di bawah deui nah gitu. Ya, jadi surga itu Bu, seperti saya sampaikan gini kan sekarang ada orang yang dia mengatakan begini, cenah cek keur naon puasa surga jeung neraka ge can tantu aya. Teh teh keur loba nu ka ditu teh Pak. Ya. Dan ini dicetuskan oleh orang-orang liberal, oleh orang-orang yang dia itu apa? Yang dia itu pikirannya itu duniawiyah. Cenah keur naon da surga neraka ge can aya. Mata kernaun ribu-ribu puasa bari cantang tuh ayah menang pahala. Nah gitu. Bagi kita simpel jawabnya. Kumaha simpel Ustad? Saya yakin Pak. Surga neraka ayah sakitu. Nah Ustad mah yakin. Kieu atuh ulah gampilnya. Ibu lamun ibu caroge meuli jeruk. Terus pangmeulikeun ku caroge si jeruk teh. Datang ka imah di asaan teh jeruk teh haseum. Ibu teh jol kieu we. Nah cenah meuli jeruk teh haseum. Nah wah deui cenah anu amis. Pertanyaan saya, ibu nyarekan salaki, nyarekan tukang jagruk, nyarekan anu melak jeruk, atau nyarekan Allah? Walso. Ieu bisi anu teu percaya ka surga jeung neraka. Caroge nyenak jeruk diasaan hasil, jo langsung gantawan. Ari bapak teu da cenah meuli jeruk teh cenah. Heug nu araramis. Cobi, ibu nyarekan saha eta? Kan nyarekan salaki emang hoyong salaki pangmeulikeun jeruk nu haseum da alimun hayang menu amis we lamun teu nyarekan salaki nah nyarekan tukang dagang ari nu dagang emang apaleun jeruk teh haseum da teu apaleun dagang ge sugan teh atuh jeruk teh teu haseum atuh anas dibeuli kabehanana ataukah ibu memarahi petani yang menanam jeruk itu ari petani apaleun jeruk teh haseumeun. Berarti tiga ini sudah kita elakkan. Saya tidak sedang ataupun saya tidak memarahi suami, saya tidak memarahi pedagang, saya tidak memarahi petani. Berarti tinggal satu yang ibu marahi siapa? Allah yang menciptakan jeruk itu. Begitu. Mata kurang antep sawios. Lamun urang dipakbelikeun naon wae haseum teu kudu protes. Naon sababna? Dan numerena ge Allah. Nah, bejeng protes sagala. Ya, kenapa? Karena itu sebagai ciri bahwa ternyata Allah itu ada dan itu sebagai ciri surga jeung neraka teh aya sakitu we Pak. Urang we teu apa? Dina jeruk sakilo aya nu haseum anu amis sakitu we. Ya. Dan ini menunjukkan bahwa apa? Surga neraka ada, sakitu. Moal tarik teuing. Lamun kalau terkadang ya, kalau kita begini, seandainya surga tidak ada rugi tidak? Rugi moal Pak. Kumaha lamun aya? Kayak urang nu rugi, hanas teu puasanya, hanas urang teu ibadah, makanya kita lakukan semampu kita karena saya yakin. Dan saya kemarin Pak isi di Ikatan Dokter Indonesia. Ada seorang dokter ahli bedah dia ngomong begini, Pak Ustadz. Saya nanya, "Dok, bedah bisa ataupun apa jantung bisa dicangkok, ginjal bisa dicangkok, paru-paru bisa dicangkok. Kira-kira otak bisa dicangkok enggak?" Dia ngomong jauh gitu. Katingali mah teu tiasa Ustaz. Buating sedang ke buating aya jalma nu pinter bisa nyangkok otak cing teh. Jadi ge kieu di mana aya profesor maot pindahkeun otakna ka tukang beca. Tang ke tukang beca jadi ngadarosenan cing teh kan eta cangkok otak itu. Teu tiasa cenah Ustaz. Saya tidak yakin setingkat profesor siapapun ternyata tidak akan ada sanggup yang bisa mencangkok otak manusia. Kalau jantung bisa, kalau ginjal bisa, tapi otak mah teu kaharti. Naon sababna? Sabab mindahkeun nyangkok otak mah beda. Bisa we ti dia dipinter, pinter Bu, dicangkok ka tukang beca jadi leuwih beulek tibatan nu aya. Itu bisa begitu. Saya langsung ngomong, kalau begitu saya menyimpulkan berarti Allah teh aya. Mohon Ustaz ayat, nu percaya ayat langsung Pak. Tapi bagi yang tidak percaya dia tidak, tetap saja merasa bahwa Tuhan itu tidak ada. Nah makanya ketika ada orang yang menerangkan surga dan neraka, maka orang-orang pintar tesieun Pak. Jelema nu pintar mah tesieun diterangkeun neraka ge henteu. Masing bapak ayeuna bebeledagan ibu nerangkeun neraka. Keur jelema nu teu percaya ka Allah mah moal percayaeun moal. Nya matak sim kuring nerangkeun di mana-mana. Lamun kaburang kali nerangkeun rek salat tong disingseuna neraka, moal percaya moal. Komo budak 4 tahun geus disingseuna neraka. Terus ayeuna 4 tahun ku urang geus diterangkeun. Adek, kalau salat kamu nanti ke surga, ada bidadari. 4 tahun bidadari keur naon? Nya.
Budak mah gampil Pak, hayang sholat, gampil, jangan gampil. Budak sholat, sholat 2.000 beres. Sakitu enteng, dina otaknya simpel. Begitu dia sholat menang 2.000, berarti 5 kali sholat seberapa? 10.000. Budak genep. Ngesidik tak pengeluaran unggul. Ya, tapi ibu bapak akan yakin si anak sedikit-sedikit step by step dia yakin. Seetik yakin yang sholat teh aya numuruhan. Manehna diajar heula di buruhan ku urang teh teknik parenting yang simple. Disebutnya amazing parentical. Yaitu apa? Si murang kali Pak hoyong yakin ayana pangeran sakedik we. Model ayeuna bade buka, da budak mah tuh sagala dirara da teh. Nya. Mama hoyong itu cokot budak mah. Mama hoyong itu cokot. Cek urang teh moal lidah moal antep we da budak. Keun bae antep. Nu penting si urang kali sumanget heula bukaan pun puasana. Masalah engke budak begitu di bumi ataupun mereka makan dan tidak itu urusan lain. Tapi lamun inungna ruarawe eta bubudakeun. Ya, lamun inungna geuru rawe sagala dirawelan bubudakeun eta mah. Kalau anak-anak seperti itu, saya memahami seperti itu. Mata pun anak manu sabeuji nya eta mun rek buka kudu kudaan ya Pak. Kudu naik kuda ku eta. Ya, cenah rek buka naik kuda. Mata ayeuna teh ungah poe teh. Untung musim guring aya jadwal sore. Jadi we teh nuturkeun naik kuda. Teh eta lamun naik kuda teh yang di baturan musim guring. Jeung daerah tuh urang di si Usad naik kuda berapa? Ya, hari budak mun teh nanaon, hari budak hari Usad ucu kapanggih jeung di Pararoto berapa aja. Jadi enggak budak, tapi dah murang kali teh emang gitu. Kenapa? Aku tidak akan buka atau aku tidak akan tamat cenah saumnya kalau tidak naik kuda nanti ketika membuka. Keun bae da budak ngaranna ge. Engke ge geus yakin dina dirina moal kitu moal manya nini ku kudaan kan. Ya. Nah, itu yang pertama. Jadi, surga dan neraka itu ada. Sampai Rasul mengatakan inna fil jannati gurupan, di surga nanti akan ada sebuah kamar. Yang kamar ini duhuru aturra duhuruha min butuniha wa butuniha min duhuriha. Dari dalam dapat melihat keluar, dari luar dapat melihat ke dalam. Artinya di kamar itu sangat indah sekali. Maka kata para sahabat ataupun ada seorang bertanya, qala rajulun ya Rasulullah. Seorang laki-laki itu atau ada seorang menyatakan, qala al-arabi, orang Arab bertanya, ya Rasulullah, dupi kamar eta teh keur saha cenah? Tuh, mulai sabab sahabat mah lamun diterangkeun tempat eta teh lamun nu endah sok naroskeun kanggo saha cenah eta kamar teh. Nya urang ge sarua eta kita. Penasaran sarua punya urang ge. Dupi kamar eta teh Ustaz kanggo saha? Ya. Nah, apa pertanyaan itu? Pertanyaan itu menunjukkan untuk sebuah keyakinan. Karena kalau dia diterangkan surga tapi tidak yakin, maka itu biasanya orang akan hare-hare. Bakal hare-hare. Mulai cek Rasulullah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kamar itu diperuntukkan untuk siapa? Yang pertama, atyabul kalam. Bagi orang yang bulan Ramadan, kalimat-kalimat yang keluar dari mulutnya thayyib. Tuh, jadi ya ta, Bu, anu nyariosna ge sare dina bulan Ramadan ke omatan heula ieu. Atyabul kalam, orang yang dia bicaranya positif gitu. Taknya anu kamari teh gini usah diterangkeun. Ibu urang ngomongkeun batur yuk. Cenah alim engke deui ayeuna menuju puasa. Sakedik we urang ngomongkeun batur, engke we cenah Syawal. Coba direncanakeun Syawal ge apa? Engke we Syawal cenah pameng cenah ayeuna menuju saum cenah. Insyaallah kayak geus Syawal ge ibu cenah. Terus disiapkeun cenah warungna ge aya 5 warung keur ngomongkeun batur gitu, Pak. Ya atyabul kalam yang seperti itu. Ya, kemarin ada di televisi ya, PSK yang pulang dari Bandung diwawancarai. Ya, di televisi Bandung kalau tidak salah. Neng, bade kamaran, bade arwi kenapa? Nah, arwi ka mana? Mun sasi Ramadan. Oh, jadi neng liren heula kenapa? Insyaallah geus na kaping 2 Syawal widi kitu. Geus dibejaan tanggal 2 Syawal. Sungeun teh moal baralik deui ka dieu cenah. Teh cenah ada hawa tos langanan tos ngawarea gitu. Tinggal. Jadi orang ini sebetulnya tidak ada pengaruh dengan Ramadan. Ramadan bagi dirinya hanya menghentikan sebuah aktivitas kemaksiatannya, tapi dia tidak menghentikan aktivitas selanjutnya. Mata ibu bapak, bulan Ramadan wayahna wa atyabul kalam. Makanya kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau menyatakan, umuru kalimatika atwalu min umuri hayatika pakul jayyidan au akhris.
Kenapa Pak ada hadis itu Bu? Karena umur kalimat kita itu lebih panjang daripada umur kita. Rasulna mah tos teu aya ngan cariosan Rasul dugikeun ka ayeuna teu liren. Teras we didugikeun ku saha wae. Tah eta nu disebut jariah. Pak, nu disebut jariah teh naon? Kata-kata kita harus menjadi jariah bagi orang dan itu harus diamalkan oleh orang. Makanya umur usia kita, Pak, urang mah Bu bakal teu aya. Cariosan urang mah napal di budak teh sok. Aslina. Makanya simkuring sok nyatet we kalimat-kalimat anu disepuhnya eta teh naon sok napal sok diada di ilmu eta teh Pak. Makanya saya terangkan ilmu itu dua, satu dari pengalaman, dua dari belajar. Tidak semua ilmu dari belajar, ada dari pengalaman hidup. Makanya tinggalnya ku ibu ku bapak, maaf ini kenapa ilmu kalau tidak diamalkan, kalau tidak dipraktekkan itu bisa salah. Pertama, nelayan itu tidak pernah belajar cara renang. Tapi di mana ya ombak nelayan masalah sakit we. Tapi profesor, doktor, dia ahli kelautan, dia itu tidak pandai berenang karena tidak dipraktekkan. Teorinya hebat, tapi begitu aya ombak dikelelep. Padahal profesor, lerasnya. Coba Bu, petani, jara radi tinggal panen. Doktor pertanian, cantang tu panen, cantang tu melak pare, cantang tu panen. Naon sababna? Da teu praktek eta mah teori hungkul. Kamari tinggalnya. Tinggal Bu, balahan dia tidak belajar. Budak kelas 2 sanawiyah bisa ngomong, nepikeun kaloba nu bikanyaan. Doktor tinggali ahli komunikasi. Doktor ahli komunikasi, kamari babak belur. Ya, eta teh doktor eta teh Pak. Bu, doktor ahli komunikasi babak belur. Kenapa? Karena dia tidak pandai mengkomunikasikan apa yang dari mulutnya. Naon margina? Da ku Allah ge bakal dibalas atuh kuletak hana se doktor Pak panghebatna di Indonesia tingali gemek tengah panganan beungeutna ge. Karena apa? Karena dia tidak dapat berkomunikasi dengan ilmunya. Tinggal budak sanawiyah dipikanya. Naon sababna? Dia sudah pandai berkomunikasi. Jadi tidak perlu sekolah orang untuk jadi. Yang penting praktekkeun. Tinggal Bu, nelayan gitu, di sarakola henteu. Tapi di mana aya ombak bisa Pak, salamat. Nah di profesor gitu lho Pak. Kakarelepan kikiran kiranya. Karena tidak semuanya orang itu paham kalau dia hanya sekedar teori. Makanya kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, umuru kalimatika atwalu min umuri hayatika. Pakul jayidan au akhris. Umur caritaan ataupun apa omongan kita itu akan lebih panjang daripada umur kita. Maka pakul jayidan, ngomong yang jayid. Jayid itu apa? Dipaham dan dia dimengerti, juga itu menjadikan sebagai manfaat bagi orang lain. Itu namanya jayid. Ya, jayidan itu. Kata Mbak punten mun ka nyari mun simkuring sok Bu, nyarios ka murang kalih kudu hati-hati nya. Naon sababna? Napal dina otakna. Kamari nu naroskeun ka simkuring. Ustad, abdi teh tos nikah ieu teh. Nuju ngenenan tapi cenen abdi teh cenah teu ayaan. Ceuk simkuring na atuh nanyakeun ka ustad atuh sih. Cisusu eueuhan geura der ka ustad sih. Manawis na ustad gaduh solusi. Da simkuring mah teu nguruskeun cisusu atuh cing teh. Jadi ieu teh murang kali teh menuju ngenenan cinena teu ayaan. Naroskeun ka ustad ucu. Pak ustad cenah ari kumaha sangkan cinenan teu seueur deui. Sia Allah cing teh. Ustad mah Pak kurang-kurangna ustadnya lamun teu dimomoy da atuh bararaja ku naon cisusu we ditanyakeun ka ustad coba. Mata cek simkuring teh. Nan simkuring jadi oh kitu neng. Tapi sabaraha lami ieu 3 sasih teu aya anu cinen teh. Hemut simkuring cariosan sepuh kapungkur. Emut simkuring. Aya nu naroskeun ka punini. Ma ieu cenah neng teh cisusu teh eueuhan wae cenah. Teu ayaan wae bade ngenenan teh. Kunaon cenah ieu teh? Emut Bu, cariosanna kieu. Lamun cisusu eueuhan eta teh 2. Hiji loba pikiran. 2 kurang tuang nu hejo-hejo sakit tuh kolot baheula ilmu eta teh Pak di kedokteran mah aya nya coba ngobrol di desa bidan di mana sepuh kapungkur mah kitu we cinen mah lamun teu aya loba pikiran moal kaluar sakitu we matak lamun nuju ngenenan tong loba pikiran ngarah naon cisusuna ngarah loba ngalamun rudak pikiranna saat sakitu nya gampil aya mah naon sababna da kudu tenang ngenenan lalaworan kurutan ulah loba pikiran sok gara nuju ngenenan di golosoran 2 juta sapoe da joci susu teh loba nya
jauh langsung ngenuikeun ka dipiceunan saware. Anu dipiceunan saware. Maksudna itu seueur deui cai nente. Nah sing teh batur mah hese. Ieu mah bener sing loba teuing. Duh kasih abdi dukekeun ka kieu. 2 juta sapoe golosok. Ayeuna sok nuju ngeuneunan 5.000 sapoe. Da pararoe kadua. Ya, si nente jauh saat gitu nya. Anu kaduana dan duka di mana Bu ilmuna sepuh kapungkur nyebutkeun kurang nu hejo-hejo neng eta mah teu kitu naon sababna ningali doma sumuhun cimburing merhatikeun doma mah tara kasaatan cinen Bu tara sugan aya kacaritakeun domanya di kumaha gitu nya make obang eta tara kenapa karena kambing itu makan ataupun apa ataupun makanan sayur-sayur yang hijau-hijau daun katuk, daun gedang, daun sampe eta teh atuh Bu eta teh kanu cinen teh jomrodon atuh kitu nah makanya dulu orang tua lihat anaknya 12, 15 da tara Pak kacaritakeun kanenan kabehanana mata budak ayeuna mah wayahna we ayeuna mah naon sababna tinggal ku ibu lamun teu kasusuan ku urang budak pindah ka sapi wayahna we nya mata kurang kali ayeuna dititah salat pan kumaha jawabanna moh tuh jadi siga sapi nya lain ti urang saware tuh tinggal jadi enteng sakitu neng cisusu telat mah cisusu hese mah tos we hiji tong loba pikiran keur ngenenan anu kadua cing seueur ngaleueutan duangeun tua ataupun sayur-sayur nu hararejo sakitu we kartos ayeuna mah eta teh sepuh kapungkur napal di dieu eta ilmu ngaranna da pangalaman sepuh nya pangalaman tok hiji etanya di dua sok Pak ieu Pak keun geus tong serius teuing ngaji mah nya ke komo ke jeung taya cai di kumaha apa sok teuing yang gering mah cicing di imah tuh carisan sepuh teh Pak kade gering mah cicing di imah mun rieu cicing di imah kade teh napel di budak teh matak budak teh lamun gering caricing carageun tara diubar dah tuh kampung rumah sakitna ge Bu dua kecamatan hiji eta ge puskesmas dokter teh eta teh nilangka matak ceuk sepuh kapungkur cicing di imah gering mah mata kamari saur pejabat caricing di imah garing pan sa Indonesia nya tah sakitu kan tapi orang cicing yani garing kabehanana nya artinya apa ini Pak kalimat itu betul-betul harus thayyib makanya nanti bulan-bulan kieu sok ngadarong ka Allah cing hararade lebar mengpengker di jabah ku Allah entong nyarios nu ieu wae tong anu negatif wae ieu teh naon bargina ieu jadi doa awas katanya ini belum selesai Covid matak teh eureun atuh lain nyarios gitu ini sudah selesai silakan kalian menikmati hidup dengan ibadah yang tenang cobalah mun nyarios gitu da sim kuring da pakai sarehat atuh Pak tapi lamun kade hati-hatinya ieu teh can beres masih kene aya kene bahaya kene jalmi teh deg awan kalimat itu akan napal dina memori manusia makanya Rasul man atyabul kalam orang yang kalimatnya thayyib maka dia akan mendapatkan kamar di surga cariosana teh eta Bu sakieu we ibu bapak lareskeun cariosan di surga terus disiapkeun kamar kanggo urang sakitu we atos nya kudu jantenan kudu jadi motivasi keur batur kartos eta hiji etanya punya alhamdulillah subhanallah mantak sim kuring kitu ayeuna teh nuju diajar mudah-mudahan we aya geuningan aya jalmi geuningan nyariosna teh teu ngarareunang tapi cek jalmi ieu mah ngeunaheun teh tapi ngan karasa urang teh ngeunaheun matak ngobrol bisi naon bisi cariosan urang teh raos makanya bapak-bapak ibu-ibu inilah yang pertama ya man atyabul kalam orang yang kalimat-kalimatnya thayyib dan puncak kalimat thayyibah apa la ilaha illallah naon wae kahirupan dirina selalu disandarkan mangawe ya Allah abdi marido raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bin nabiyyan atungan muhammadin nabiyyan wa rasulan eta kalimat terakhir mah eta raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bin muhammadin nabiyya wa rasula itu adalah puncak kalimat yang keluar dari kita awas lain diucapkan unggul raditu billahi rabban kudu ditarima kaputusan ti Allah teh jeung kaputusan ti nabi teh kudu ditarima tah eta kadituna bakal surga mayunan ka urang. Atak sim kuring diren 2014 nalkinan jalmi di rumah sakit. Jujur, saya berhenti 2014. Biasanya saya kalau ada yang mau meninggal itu diundang. Pak Ustad,
kamar 12. Nah gitu sumping kadinya nuju sakroh rupi-rupi hampir pengalaman sing kuring nu sakarat teh beda-beda Pak. Dan ternyata luar biasa. Saya berhenti apa Bu? Jujur saya berhenti ketika mentalkini ada orang ketika ditalkinan ngaluarkeun kalimat-kalimat binatang. Oh keluar itu kalimat-kalimat binatangnya ngorawat atuh ka dieu teh. Ya bari ngolot beda. Bari eta teh punten jangan bicara orang kafir itu muslim itu aja mah kafir mah cukup diterangkeun deui tara kaparangi urang kumaha maot nanya ieu nu muslim ngorawat atuh Pak melotot bari Allahu akbar la ilaha illallah sato we kalaluan sak ya geletuk we ngantunkeun bari ciramai ngantunna teh ciramai beureum socana teh. Nah begitu beres kurep eta ditutupan mabreuh yang urang kalina jeung bojona ibu sing teh punten ari bapak teh kumaha sapopoena itu ari bapak sadidinteunna kumaha jauh darak bojona teh nerangkeun jeung budak Pak Ustad bapak mah kieu lamun tos nyarios eta teh teu ningali batur jebret geus lamun geus kalimat kaluar naon geus satona di eta teh jebret we. Oh pantesan eta teh teu tobat dugikeun ka bade pupus teu Pak Ustad kacanak ngantunkeun pangian atuh kieu tah eta mata kalimat teh bakal nentukeun akhir urang-urang cing hade nyarios nya bisi urang ke nalika daek mayun ka Allah teh kalimat teh negatif sakitu ya pengalaman Pak 2014 liren atos cibuling teh diteraskeun deui naon sababna sieun mangihan nu leuwih ti kitu sakitu coba lamun memenakan langkung ti kitu kumaha dan ngegater atuh eta mah nuju kamari nuju usum covid aya main 8 jam diantep ya ku ieu alim naralepon eta Ustad ieu cenah mayit sing teh anu ngibakan nah sing teh diararantep kumaha eta sih mun cenah sarieun kabehanana eta aya DKM paledinya sami jeung DKM-na cenah sieuneuh kitu beuh sia teh DKM aya Ustad paledinya aya cenah Ustad geus kadak jeung panas diri cenah di telepon tadi teh jagjag cenah Ustad sakirana loba barang di imah nu mubadzir innal mubadirina kana ikhwan syayatin awas nu mubadir mah eta teh balan setan matak tong aneh setan bakal ngagelak di imah naon sababna sabab di imah urang loba nu mubadir sakitu we sakirana ibu bapak loba baju teh dipake bikeunna ka jelema nuju tahfidz nuju masantren sok naon sababna lebah daripada ngajeng-jreng urang dina lomari tapi teu dipake sabab naon ku Allah tos dikitukeun ku tinggal lamun di jero imah loba nu mubadzir setan ngagelek di imah eta matak tong aneh bu teu barokah di jerona naon loba nu mubadzir di imah sim guring mah nembe dira pun tadi sanes nerangkeun batur nerangkeun sorangan nembe ningali baju teu dipake ngajeng-jreng bungkusan cek teh pasikeun ka pasantren ka ditu pasana da ieu nang ngapun ku usah diterangkeunnya ieu nembe saya di kemarin pulang dari Garut ada ibu-ibu yang nelpon dia tahu saya dari YouTube Pak Ustad biasa ka bumi teh simkuring tara biasa Pak jujur tara biasa nganya ari teu perlu nya we bade naon leung mun disubuhan keur bulan puasa deh telepon ibu cing teh ibu punten cing teh abdi ieu teh bade naon abdi sanesna naon gaduh ka Ustad ka bumi we keukeuh bae ka bumi we Ustad lamun abdi nyebatkeun ka bumi Ustad ka bumi Yos acing teh 5 menit. Mangga Ustaz bari 1 menit ge. Nu penting abdi hoyong tepang jeung Ustaz. Pasikeun alamatna di Sherlock. Sherlock Pak alamat. Begitu di SIM kuring, saya pengkolkeun ka dieu heula. Ustaz moal kabujengkeun bae ge sing teh panasaran. Keukeuh yang naon sing teh. Asli bener mah 3 dinten kamari. Sumping ka ditu. Subhanallah. Begitu saya datang ke rumahnya, jawab Ustaz di sertifikat. Mangga we. Abdi nyangakeun tanah ieu kang Ustad sadayana sisi jalan Ustad bari diical mangga hartosna bari dianggo pasantren mangga kapikir ku sim kuring jalmi 200 hampir 260 tumbak sisi jalan teh sugan mikir nyamut eta jalmi eta penak teu aya Allah ngagilekeun tah eta jalmi mata cing percaya karena pitulung Allah teh eta teh kemet nyamutana mang Pak ical artosna ka usah sadaya
tah sertifikat ya gitu Pak. Sim kuring jogo oh ya alhamdulillah sim kuring sok ya tuh arek bari jelas pangicalkeun abdi mah nimba duit nah we oh mun atuh ari kitu baru kan baru sim kuring dicanak sim kuring neangan anu rek meserna tong capek model kieu we mun rek mere hadiah entong diberi pertanyaan nya kudu mikir sumuh rek mere hadiah mah barek we ngarah naon ngarah jelas sedekahna nya ibu saha noyong dorpes abdi bikeun we kitu nya rek mere senang ieu heula senang lieur heula sebutkan surat yang ke-14 kan lieur eta teh nya naon sababna nu ieu can beunang geura geus lieur mikiran atos we mata sim kuring mah kitu lamun aya acara saat ustad kasih pertanyaan sok saha noyong dorpes abdi ustad yeuh tah jom beres nya tah eta mah kasih kemudahan dan ini alhamdulillah sampai saat ini saya 3 hari masih ditelepon sama beliau ustad insyaallah ini sudah datang 3 orang yang akan beli sekian katanya saya akan bertahan sekian cek sim kuring teh rek sedekah mah tong tunghan tahan jual we cing teh nu babarina mending make hayang sakaosna hoyong ageng abdi hoyong langkung ageng begitu dihitung-hitung sama saya itu tidak kurang dari sekian ratus juta hampir eman sakitu aduh ka eta kumaha milikna we da dugi kaina ge can nyekel duit mah nya geus dicakal tapi sugan we pa amma bi nikmati rabbika fahat sugan jadi doa sok ku ibu ku bapak didoakeun usah cin lancar atunya mudah-mudahan sakitu ta eta nu disebut hukum alam gitu sunatullah gitu tah ibu ge ulah lebar ngarah engke anu datang ngagolosor ka urang ngagolosor ulah lebar sok nya ye alhamdulillah yang kudu plong hate Pak ulah ngaganyel mun rek mere mah ulah ngaganyel sakitu matak dina hadisna man faktor pakai tasdid artinya sudah tidak ada pikiran apapun. Saya yakin ini yang buka adalah orang yang soleh. Makanya nanti akan menjadi sebuah kenikmatan bagi kita. Kartos, eta nomor hiji. Nomor tilu. Sok hiji deui, pameng. Yang ketiga apa? Yaitu orang yang dia itu sholat. Pasolli lillah bil laili wan nasu niyam. Yaitu orang yang dia berdoa pada Allah. Dia sujud pada Allah di saat orang-orang itu tidur. Taraweh teh nya taraweh teh mata tinggal ibu bisi teh percanten taraweh mah beuki ka dieu beuki saat lalawah ora atuh nya beuki dia beuki saat atuh tingali kudu zaman nabi mah pan beuki dia teh beuki batet masjid teh nah hari di urang jadi tibalik kalaupun ibu nanti tidak bisa taraweh di masjid bapak tidak bisa taraweh di masjid maka jangan ditinggalkan taraweh mun bisa lakukan di imah jam sabaraha we dina hadisna sampai begini bil laili wan nasu niyamun ketika orang sedang tidur ibu bangun kalau seandainya berjamaah di masjid tidak ada waktu wayahna we Pak engke bade sahur urang langsung ngadeg sok salat di dinya kenapa wal mustaghfirina bil ashar pada waktu dia sahur meminta ampun kepada Allah tah eta kuncina jadi upami urang hayang naon hayang digampilkeun ku Allah tilu we eta sok pidama padamelan eta da enteng geura sok sok ibu punten Pak bapak gugah batur keur sare nikmat geura kana otak nya geura salemur sare kabehanana urang nyalira entong asa soleh entong asa soleh ieu mah nikmati saja bangun kita wudu kemudian berdiri eta menitiis ka dieu tah kadet entong dipotong entong dan geura dipotong langsung jetrek alhamdulillah inilah nikmatnya salat di sepertiga malam terakhir kirimkeun ka babaturan entong atulahna meuni keun keur sorangan we atuh ngarah naon ngarah Allah teh uningan naon kabutuh urang ari dibaja-beja mah ceuk Allah teh ajung atuh ka ditu mentana tong ka kaula tos sudah aja begitu membangunkan orang mau tahajud boleh tapi Anda memperlihatkan sedang tahajud itu takutnya Anda menjadi salah di hadapan Allah udah begitu aja nya sok gugah ibu bisi ibu ngarekes ka Allah naon bahasa Sundana rekes teh Pak bahasa Indonesia teh nya ngarekes teh jadi melipkeun hate jeung pikiran ka Allah sok di dinya nuju jalmi nuju bobo eta teh nikmat luar biasa cobinya salaki teu bager we nuju bobo we ngadoana
mau bisa ngelawan besok. Usah abdi nih rudat ku salaki keur sarewe doakeun Bu. Sok sarok gigireun urang di dieu tahajud sok beres tahajud polong ya Allah solehkeun pun lancik abong lamun teu ku Allah teu diijabah asli eta nya sok tilu eta nya bakal ti ustad hiji cing sae nyarios ngadoa cing sae nuhunkeun ka Allah nu kadua hate berehan teh entong koret hate teh entong lamun jami keur sorangan wae pedit ieu teh komo keur batur sakitu nya aya jami teh daharna teh haban wae jeung ceplok endog atuh meser sok kaki lebar da sarua koneng kaluar mah kitu geus kabayang ieu Pak keur sorangan we mendit komo keur batur sakitu we haban wae ceplok endog ditereureut eta tah eta Bu. Nah anu kieu mah lain bahil, ari bahil mah keur batur keur sorangan teh. Ari anu keur sorangan pedit keur batur pedit disebutna sahih nu kitu. Sahih teh keur batur jeung keur sorangan medit. Mata albarkeun hate. Sok bian kuy. Praktekkeun insyaallah. Eta teh karaos pisan. Entong nerangkeun anu teu ditelah anu teu diamalkeun bisi berat. Matak nu tadi, mending ge jadi nelayan daripada jadi profesor ahli laut di mana aya ombak dikelep. Ya, mending jadi petani daripada Anda jadi dosen pertanian tapi Anda setiap panen tidak dapat apa-apa. Mending ge anjeun teu bae teu jadi ahli komunikasi ge daripada Anda menjadi dosen komunikasi tapi hidup Anda babak belur. Ya, urang mah kitu we, hirup mah mending kitu we. Dan nu disebut pinter mah lain kudu sakola. Tapi nu disebut pinter mah diajar. Tah sakitu we Pak. Cekap lah sakitu nya bunda teu kedah di panjang-panjang Ustad kalesan bujang deui acara kapayun duka kapali mana kapayun mangga didoakeun cing sarehat sadayana nya ketepang di sanes waktos di lain kesempatan panjang iswa husnul khotimah digampilkeun rezekina ku Allah wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Tadi di awal Pak Ustadz menjelaskan menerangkan tentang rumah yang di surga yang dimana satu laki-laki 4 perempuan. Mohon. Kalau perempuan satu laki-lakinya 2. 2 laki-laki. Oh, 2 laki-laki. Bukannya kalau perempuan itu tidak boleh poliandri kalau di dunia Pak? Kalau di surga nanti 2. Poliandri. Poliandri kalau poligami laki-laki. Kalau perempuan poliandri tidak boleh. Kalau di surga nanti 2. Asa wios mangga we di surga. Nya. Apaan tadi teh aya naon di surga mah? Anu di surga mah anu haram we jadi halal. Kan poliandri haram. Kan jadi halal gitu. Sakit. Satu lagi boleh tapi sedikit Pak Ustaz. Mangga. Ada ini saudara saya suaminya meninggal. Nah kemudian dia itu menikah lagi. Nanti katanya kalau di surga itu perempuan itu milik katanya yang ini itu yang pertama. Karena dia apa bisa ketemu lagi dengan yang pertama gitu karena udah menikah lagi gitu. Kumaha sarogena we kumangke di ditu. Ada bingung di pikiran ti ayeuna tuh ibu lieur. Sumuhun atau saya kumangke we. Nanti gini aja Bu. Apakah Rasul bingung ketika beliau istrinya 9? Tidak. Ya kan bojona salapan, dapat surga sadayana. Malahan ke di surga ini ditikah deh ku Nabi. 2. 1 Siti Asiyah, yang kedua Siti Maryam. Iya, kan kata Rasulullah, Arba'atun min abduliyatil mar'ati fil jannah. Ada 4 perempuan yang istimewa di surga. 1 Fatimah, 2 Khadijah, 3 Maryam, 4 Asia, istrinya Firaun. Yang 2 aku nikah nanti di surga. Siapa? Maryam dan Siti Asia. Kenapa ya Rasulullah? Karena dia tidak disentuh oleh laki-laki di dunia. Tidak ada masalah. Jadi entong di pikiranna di dia Bu. Entong di pikiran lagi. Eta mah sapertos kieu, sapertos salaki aya keneh geus di pikiran kumaha mun maot sakitu.
Pak kumanya lamun bapak maut kan aya keneh atuna mungkin jeung di pikiran maut. Kumaha engke we geus maut pada bakal aya jalan sorangan. Tah udah gitu. Tos ya Bu, tah sakitu we. Mangga. Mangga sok ya asal aya nu naroskeun. Untuk Ikhwan sana ada yang mau ditanyakan? Tanya tentang poligami. Pamager mah tara gaduh masalah. Karena bawa istri jadi Iya. nggak takut. Mangga Neng. Ya. Hiji deui we. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Jadi Ustaz, kemarin saya dengar keterangan perempuan itu lebih baik sholat tarawihnya di rumah. Tapi di lain ada juga yang berketerangan kalau sholat tarawih lebih baik di masjid berjamaah. Nah, bagaimana menurut pendapat Ustaz? Yang lebih baiknya seperti apa? Karena khusus untuk taraweh Rasul mengajak istri-istrinya. Itu aja cukup. Tapi kalau yang lain tidak. Karena paling bagus perempuan itu sholat fi baitiha. Ya. Paling bagus. Tapi khusus untuk taraweh Rasul menganjurkan boleh perempuan untuk dibawa ke masjid. Begitu aja. Ibu bade di bumi mah enggak, bade di masjid mah enggak taraweh. Da lalaki ge sami. Bade di masjid, bade di bumi. Cuman Rasulullah biasa ke masjid, gitu aja. Dari tempat mah Bu disebutnya Abdoliyatul Makaniyah. Adapun nilai dari tarawehnya ya tergantung kita. Kan aya nu di masjid tapi teu khusyuk. Tapi di imah khusyuk nanti tarawehnya teh ada yang seperti itu. Saya kira itu ya. Jadi boleh perempuan diajak ke masjid untuk taraweh. Mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masalah. Ya, Masya Allah. Mungkin cukup ya 2 penanya karena Ustaz mau meninggalkan tempat, ada acara lain. Boleh ditutup dulu doa? Ya, alhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan pertemuan ini adalah pertemuan yang terbaik bagi kita semuanya. Maaf. Salah Ustaz. Iya. Ya, bunda-bunda saya dan bapak-bapak mungkin ada nanti tim panitia dari Synergy Foundation yang mengambil sunduk barangkali ada yang berpartisipasi untuk pembangunan rumah sakit bersama. Oh, sunduk namanya. Sunduk itu nanti ada yang datang bawa ini. Nah, pun kalau rezeki maka gitu bisa. Ya. Pada ayeuna bade ngadoa heula. Ngadoa heula. Atau saya ngadoa sama dia. Ya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, di sunduk